Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wilujeng kasadayana urang kali. Mudah-mudahan sarehat sadayana. Kanggo pelajaran bahasa Sunda, ayeuna urang ngabahas ngeunaan mikaweruh kalimah pamenta. Kalimah pamenta atau kalimat permintaan. Kalimah pamenta diucapkeun lamun urang rek menta hiji barang atawa hal lain. Jadi kalimah pamenta atau kalimah permintaan itu diucapkan ketika kita meminta suatu barang atau hal lain. Jadi ketika kita memerlukan sesuatu, kita mengucapkan kalimat permintaan. Jadi kalimah pamenta itu diucapkan ketika kita meminta suatu barang atau hal lain. Jadi ketika kita meminta suatu hal, barang atau apapun. Nah, dalam bahasa Sunda disebutnya kalimah pamenta. Ya. Contoh di dia contoh. Pak hoyong ngaraosan atuh es jus teh. Bapak pengen nyobain es jus. Rahmat hoyong kuring nyobian salak teh hiji mah. Nah, ya teh hoyong. Hoyong teh pengen atau ingin atau mau. Nah, ya teh kalimat permintaan atau kalimah pamenta. Jadi kalimah diucapkan untuk meminta suatu hal. Paham ya? Nah, di sini masih di halaman 14, nataan kalimah pamenta. Hayu urang tataan kalimah pamenta anu sopan. Tah ayeuna mah kalian checklist di sini. Nah, contreng atau checklist kalimah pamenta yang sopan. Jadi pilih kalimah ieu dihandap atau contreng dina kecap nu kalimahna sopan. Jadi kalian pilih di sini nomor 1 sampai 10. Terus dicontreng di kotak sini. Kalau memang itu adalah kalimah permintaan atau kalimah pamenta yang sopan. Nah, di dia Pak cikan abdi menta rambutan teh hiji. Nah, ini kategorinya sopan atau tidak. Kalau sopan berarti di checklist atau dicontreng. Kalau tidak, dicakra saja atau dikosongkan saja. Jadi sekali lagi, dina ieu anu C nataan kalimah pamenta, ayeuna hidep sok baca heula ieu soalana hiji dugikeun ka 10 terus tangtukeun naha ieu teh kalimah permintaan atau kalimah pamenta anu sopan atawa henteu. Lamun sopan ieu kalimah pamenta teh checklist, lamun teu sopan dicakra atawa dikosongkeun. Ya, paham? Tah sakitu dina materi bahasa Sunda ngeunaan kalimah pamenta. Sakali deui contreng kalimah pamenta anu dianggap sopan. Sakitu dina pelajaran bahasa Sunda sok dipelajari, dibaca heula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.